Sabada putusan dikabulkan karena gugatan pra peradilan PG Setiawan ke Pengadilan Negeri Bandung pada Senin Anyar Kaliwat, Komisi Kepolisian Nasional Kompolnas bakal ngelakukan evaluasi ke lembaga Polri. Eta hati ditembrakan ku Ketua Harian Kompolnas Beni Joshua Mamoto nalika ngelakonan press release di Mapolda Jabar pada Senin Anyar Kaliwat. Evaluasi bakal dilakonan karena perkap jeung perpol patali karena manajemen penyidikan anu salila ieu dilakonan ku Polri. Kasus Peggy Setiawan jadi salah satu pertimbangan anu dipiboga ku Kompolnas salila ngabandungan kasusna. Media Kompolnas selaku pengawas eksternal Polri sejak awal kasus ini dilakukan penyidikan, kami mengawal terus. Beberapa kali kami turun, kami mendapatkan gelar perkara. Kemudian juga kami mengikuti persidangan hari ini. Di antaranya yang kami cermati adalah pertimbangan. Sakumaha anu kabewarakeun samemehna, Pengadilan Negeri Bandung ngabulkeun gugatan pra peradilan anu diajukeun Peggy Setiawan. Kukituna status tersangka Peggy Setiawan dicindekeun teu sah, turta Peggy Setiawan bebas tina dakwaan hukum kasus Rajapati Pina jeung Eki Cirebon. Iwan Kurniawan, Bandung TV.